gitu. Eh panganten mah atuh da benten. Komo ieu Neng Jihan mah penyanyi kondang Kang Odi tatar nya sekitar Purwakarta, Karawang, Sumedang tos teu bira. Alhamdulillah nya. Evan juga terima kasih nih sukses selalu. Ini dekorasi makin sukses. Langkung nanjung apanjang apunjung katiasa diwuwuhku wargina sasarengan sarang Evan nya. Janten weh langkung sarang sasarengan penten sarang Neng Jihan. Ti nol cek paribasa nama merintis perjuangan orang insya Allah berbuah hasil yang baik ketika kita penuh dengan semangat nyungkeun tulung ka Allah. Alhamdulillah orang doakan weh Neng Jihan oge sarang Cep Evan nya di dieu langkung nanjung orang oge sadayana amin ya pasihan ku Allah teh kagampilan kalancaran rizki anu halal barokah tiasa silaturahmi tiasa tepang sapertos kieu. Alhamdulillah mugi ibu-ibu anu sarumping oge di dieu nya berkah silaturahmi ayeuna urang sadayana daramang panjang yuswa arageng milikna luhur darajatna putra-putri urang saroleh barageut amin amin hatur nuhun sakali deui Mang Adi Antos moalah mindeui nu geulis Neng Jihan Rahmawati aya sasarengan sareng Ibu Ramana di dieu kanggo nganuuhan acara pangaosan sate acan prosesi upacara adat ngarat sarang siraman tisim kuring. Ibu sok ningali YouTube? Oh sok, iya. Tak upami kaleresan kuota napinu pas ningali YouTube. Hoyong ningali runtuyan upacara adat Sunda. Ngarah sarang siraman, ngeyek sere, bantayan, atarapi naunnya anu adat istiadat Sunda nyabu dina acara panganten. Biasa muka channel YouTube Sagavia atanapi Rini Widi ya Rini Widi ya biasa dibuka palihidinya. Oh iya Neng Nak Masya Allah meni gelis nu gelis anak yang pinter mangga sayang biasa dipalihidie sarang Ibu Rama Neng Jihan Masya Allah Alhamdulillah mangga ngadeg tiluan kanggo dipotret heula. Kalau dipoto heula pinternya, mangga ngadeg sayang, Neng Jihan pinter. Ngadeg pinter. Berdiri. Simpen heula catatan nama cu. Mangga tiasa dipotret heula. Mangga dicepengan mamah papahna sayang. Tah sapertos kitu. Ah, meni geulis panganten teh Masya Allah. Alhamdulillah. Hiji-hijina teh bageur. Eheun, alhamdulillah. Terus cekap ayeuna Neng Jihana calik ibu bapakna mah ngadeg teras damisna ibu sareng bapak diantelkeun karena mastakana Neng Jihan janten kieu tah posisina dipotona mangga ya Pak siap silakan bapak antelkeun damisna karena tah sapertos damisna bungkul ya damis damis ibu pipi tah gitu Neng Jihan ya, tah ning nakapayun sapinter geuris. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hamdan wa syukron lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawallah. Allahumma robis rohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa idza adana robukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabilas syadi. Hormaten sim kuring sohibul makosid kersana Bapak Rudi Hartono kalih Ibu Aisyah teka kantun calon pengantin istri anu bager, anu gelis, anu pinter Neng Jihan Rahmawati kersana Al-Mukarom Bapak Ustadz, Bapak Haji Ade kum kasadayana para sepuh, pini sepuh anu dihormat kusim kuring dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala hayu urang muji sujud syukur mungkamantena Allah robun gopur Pangeran Anu Murbawi Sesa. Alhamdulillah wa syukurillah dina
enjing-enjing ieu urang masih di paparinan waktos kanggo tiasa bermuajaha, kanggo tiasa kempel silaturahmi. Mudah-mudahan urang sadayana salamina diwuwuh rahmat Allah aya dina ginanjar kawilujengan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rahmatur salam oge mudah-mudahan mung tetep dilelerkeun, mung tetep dikucurkeun, dikocorkeun kanggo kakasih urang, panutan urang, Habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo kulawargana sahabatna, insyaallah oge kanggo urang sadayana anu tetap mahabbah, micinta, miconto kana tapak lacak mantena. Amin. Simkuring atas nami Bapak Rudi Hartono kalih keluarga besarna di dieu ngaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos luntur kolbu meninggali nedunan pangulem ti anjeuna dina enjing-enjing ieu. Intina Bapak Rudi ngulem Bapak Ibu sadayana teh anjeuna hoyong tasyakur binikmah, oge hoyong tahadus binikmah, hoyong syukuran ka Allah anu maha kawasa. Putri hiji-hijina nu geulis neng Jihan Rahmawati, insyaallah dinten enjing Ahad 5 Desember 2021 baris ngadahup ngajatuk rami ka Cep Fahmi Sobur. Urang doakeun Bu, doakeun ku sadayana. Mudah-mudahan neng Jihan sareng Cep Fahmi geulis hidep sing repok jodohna, aminkeun Bu. Sing jauh balaina, ageng milikna, rumah tanggana ayem, tengtrem, bagja dunya dugi kasawarga, kalebet rumah tangga anu sakinah, mawadah tur rahmat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Supados tenyang kolong teuing kana waktu, sumangga urang buka wae pernikahan neng Jihan sareng Cep Fahmi, urang buka ibu bapak kusasarengan ngaoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo salajengna dipimpin ku kersana Bapak Ustad, Bapak Haji Ade, kahiji urang tawasul, urang ngintunan ka sepuh-sepuhna Bapak Rudi, sepuh-sepuhna Ibu Aisyah, karuhun-karuhun urang di wewengkon ieu anu parantos aya di alam kalanggengan. Urang kintunan doa ku urang sadayana, margi mung ukur doa ti urang anu masih kene aya di alam dunya, anu janten kabagjaan kanggo anjeuna di alam barzahna. Lajeng urang ngaoskeun surah Yasin oge sasarengan. Yasin jantungna Quran, dipungkasku doa. Neme painten diteraskeun kana prosesi upacara adat ngaras sareng siraman. Supados ibu-ibu, bapak-bapak muhlaku hanas ngaluangkeun waktos angkat ti bumina masing-masing, seueur pidameuleun ge dikantunkeun da hoyong ngaluuhan ieu acara. Kukituna mangga sadayana husu, sadayana fokus, sadayana ikhlas. Urang ngaduakeun nu geulis neng Jihan Rahmawati sareng Cep Fahmi Sobur. Kang Haji Ade, simkuring nyangakeun sagemblengna kasalira kanggo mimpin ieu acara pangaosan di kawitan tawasul ngaoskeun surah Yasin dipungkasku doa. Nyangakeun Kang Haji. Rahmatullahi wabarakatuh. Mangga ibu kalih bapak hadirin anu sami-sami hadir, urang sami-sami tawasul ka para rasul, hadiah ka para arwah-arwah almarhum urang anu tos ngantunkeun urang sadayana, atau mudah-mudahan ku doana urang sadayana, mudah-mudahan doa urang sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh anu tos ngantunkeun urang sadayana almarhum cing ditampi iman Islamna, dicaangkeun di alam kuburna, ditempatkeun di surgana Allah Subhanahu wa taala, sarangna mautna cing janten mautna husnul khatimah. Oke, urang sadayana sami-sami anu masih jubeneng di alam dunya, Allah Subhanahu wa taala cing maparin ka urang kesehatan, kesehatan lahir, dohir, sarang batin. Oke, cing janten sehat anu wal afiat. Mangga urang sami-sami tawasul zikir ka Allah Subhanahu wa taala, ngintun aboh ku bapa, boh ku ibu, mangga dikintun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim.
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hadhihi nati wala kulli nati sulihati barakati umul Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila urati nabihi wa juriyatihi wa ahlil badigrami ajmain sayullahum al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sumailah radin wa ihnani minal ambil mulafair wa sirin. Sadatina Abu Bakar Siddiq wa Umar wa Usman wa Ali wa labakya sahabati wa al-qurabati wa tabi'in tabi'in wa tabi'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alihim wa ilu maghdubi alihim wa al-dhalin. Sumailah radin jami' ahli kubur. Ya ahli kubur. Susun ilmu suka isi media bahaya berarti putra malah bini kasar hati berarti putra mau disebut kasar itu berarti putra power binari berarti putra pasal lebih mana kau berarti putra kamu kesedihan kamu putra. Allahumma gfir lahum warham wafi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa sim marhalahum wa sil bil ma'i wa zaj wal barad. Allahumma la tabrin, Allahumma la tahrim najrahu wa ma la tabtin abadahum wa fir lana wa lahum ghafir junubahum ala fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walihasilim alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha إلا الله والله أكبر. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك أنا
na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun la ilaha illa rahmanur rahim. Allahu zayyuhu samawati wal ardi wa la ya'udhu ibnu wa huwa aliyyun adim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Taqaballahu minkum wa yama minkum taqaballahu ya karim. Yasin. Yasin. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء مرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزلنا الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون فإن لم تنتهوا لنرجمنكم ويسمنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئذ قلتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال أيكم اتبعوا مرسلين اتبعوا ما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما ليعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن بضر لا تغني عن شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ألم ير كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كلوا لما جمعوا لعلم ربه الرحيم وانتجوا اليوم أيها المجرمون ألم أهل إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط ذلك وقرآن مبين لينذر من كان هيا وهي ضلال الكافرين أولم يروا أن خلقنا لهم ما عملت أيدينا أنهما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لا لهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وصل ونسي خلقه قال ما يحيي دوم وهي رميم قل يحيي الذي أنزل ولا مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أحيا مثلهم بلى وهو خلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسيسي وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وحبيبنا وسفينا ومولانا محمد وسلم رضي الله تعالى عن كل صحابتي رسول أجمعين أمين يا الله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا حمدا نائمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتبيبنا وبينهم بالخير ربي كفر وارحم وانت خير الرحيمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
Allahumma inna as'aluka salafatan fi din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda maut wa maghfirata ba'da maut. Allahumma hawin alayna bi sakaratil maut wa najata minan nar wa afwa indal hisab. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa sunna bil iman wa adhilna jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman. Allahumma tawil umurana wa sahhi asadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ansir ajwakana wa liqaribna wa ansir abina wa li hawaijana fid din wa dunya wal akhir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ahdika wa wadika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma taqabbal wa sisawa wa mughraqana min al-Qur'anil adhim wa mahadanna wa masabahna wa mastaghfirna wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ila halati jami'i muslimin wa muslimat wa min binat rahiyan wa amat. Allahumma gfir lahum warham wa fi wa fu anhum. Allahumma gfir laha warhamha wa fi wa fu anha. Allahumma gfir lahu warham wa fi wa fu anhu. Allahumma anzili rahmatu wa mafirata ala ahli al-kubur min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayun wa ja'alna limuttaqina imama. Rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wa ansurna ala qawmil kafirin. Rabbana faghfir lana dunubana wa kafir anna sayyatina wa tawafana ma'al abrar. Allahumma arina al-haqq wa haqq wa rajuna tiba'ah wa arina batil wa batil wa rajuna jinnabah. Allahumma aina ala jarika wa surika wa husni ibadatika. Rabbana dalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, istajib du'ana min kulli hajatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa barakati umul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nami urang parantos munajat ka Allah. Parantos nyungkeun tulung ka anjeunna anu maha agung, anu maha kun fayakun, ngalangkungan kalimat-kalimat toyibah oge aosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan doa-doa urang anu khusus dikintunkeun kanggo calon panganten istri Neng Jihan Rahmawati oge picarogeunana Cep Fahmi Sobur sing aya dina pang ijabah Allah Subhanahu wa taala. Jihan gelis bager doa barokah nyarengan lengkah hidup. Mudah-mudahan wae sagala rupi cita-cita harapan hidup anu masih kene tebih ku Allah engal dicaketkeun bager, anu masih kene nutup rapet ku Allah engal dibukakeun, anu masih kene nyanggred pageuh ku Allah engal diudarkeun. Estuning ti ayeuna kapayun perjalanan rumah tangga anu badi dilakonan ku hidup sareng Cep Fahmi Sobur lungsur langsar beres roes aya dina ridho na Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kang Haji Ade oge jamaah sadayana sipting atas nami Bapak Rudi Hartono ukur tiasa ngahaturkeun nuhun ka sadayana. Mugi kasayanana sing dicatet janten amal ibadah nu diwales ku Allah ku mang pirang-pirang kasayan tur keberkahan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun ibu-ibu, jazakumullah khairan katsiran. Amin. Kanggo salajengna sim kuring bade tatanta Kang Haji engke nyangakeun heula cai doa namai lungsur. Punten nyungkeun bantosan ka anu anom palide Evan punten kanggo acuk sareng malatina tiasa disimpen di bumi sapali kanggo engke nu geulis digentos raksukan mangga. Nuhun pisan abdi diulem kapalih deh Evan ya, semakin sukses dengan event organizernya, dengan acara wedding-weddingnya. Pon kitu di Neng Jihan geulis puna kanggo ijab kabul na punten. Kang Rudi, abdi iya nyangga kencai doa
Atau mudah-mudahan ia cai doa cing tiasa nyana kabarokahan kanggo Kang Rudi sekolah wargi atuh neng jihan cing jantenkeun rumah tanggina anu sakinah mawadah warohmah atuh Kang Rudi sareng Teh Emma. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan kesehatan ka anjeunna cing pasihan rezeki anu barokah halal sadayana sareng dipasihan cing diluruskeun permaksudan sadayana. Amin ya. Abdi sakeluargi ngahaturkeun nuhun kasadayana anu parantos ikhlas ngadoakeun kapun anak mugi dia kasayan diwales ku Allah kumang pirang-pirang kasayan. Hatur nuhun pisan jazakallahu khairun kasiron. Hatur nuhun Kang Haji, mangga tiasa lungsur. Nugelis antosan heula calik di palidinya. Bapak sareng Ibu mangga ngadeg ditungtung sinjang palidie kanggo urang ngicikeun cai pangdua ka gentong siraman di payun ngadeg heula palidie duaan sekedap. Stop. Ieu cai pangdua cai anu insyaallah pinuh ku keberkahan. Mudah-mudahan wae ieu cai sing tiasa meresihan sagala rupi rereged, sagala rupi kokotor, sagala rupi hahalang anu aya dina lahir batina putri salira Neng Jihan Rahmawati. Ieu acara anu sae Bapak Rudi sareng Ibu disaksian ku para malaikat, ku kituna Bapak sareng Ibu sing fokus, sing husu, sing yakin doa urang mustajabah margi Bapak sareng Ibu ibuna ramana doana nembus langit katujuh teu aya hahalang. Sing fokus kanggo ngadoakeun tuang putri, sing fokus bapaknya, insyaallah Allah ngaijabah kana sagurup pamaksa dan salira. Urang hijikeun ieu cai pangdua kana gentong siraman di palih ditu. Bismillahi tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil 'adzim. Tulungan abdi Gusti gampilkeun. Bismillah tawassal Nabi diaturanan Bapak Rudi kali Ibu kanggo ngahijikeun eta cai pangdua kana gentong siraman bari dina manah tetep manteng ka Allah anjeunna anu maha agung. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah ya Rahman ya Karim Gusti gampilkeun lancarkeun sagala rupi pamaksa dan Bapak Rudi sareng Ibu kanggo nikahkeun putri kakasih. Cai ti tujuh sumber mata air anu parantos dikempelkeun ku Bapak Rudi sareng Ibu Aisyah anu parantos didoaan ku urang sadayana sumangga dihijikeun oge kana gentong siraman. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minal muhsinin, Rabbi habli duriatan thayyibah innahu sami'u du. Jantenkeun Neng Jihan Rahmawati istri anu soleha, jantenkeun Cep Fahmi sobur caroge anu saleh ya Allah, jantenkeun rumah tanggana pinuh keberkahan pinuh katentreman. Robana atina miladungka rahmat wa hailana wa amrina rosada. Gampilkeun sagarupi pamaksadan Bapak Rudi sareng Ibu aya dina rahmat sareng kariduan anjeun ya Allah Karim. Amin. Cekap mangga Bapak Rudi sareng Ibu tiasa linggih di tempat anu tadi nyarengan tuang putri. Bismillahirrahmanirrahim.
Prosesi upacara adat ngaras sareng siraman Neng Jihan Rahmawati, putri kakasih Bapak Rudi Hartono sareng Ibu Aisyah, anu dipandu kusim kuring Rini Widi, warna gumelar Sumedang Sumangga urang kawitan. Kauluh abdi ngelindung tina panggodana setan kelayan asmanu agung Allah anu welas kasih Allah. Anak King Jihan bager danget ayeuna hidup kedah pinuh rasa syukur ka Allah geulis. Oke kedah syukur kanu jadi indung jeung bapa. Dina mangsana poe isuk hidup reka balai nyungcung, ibu ramah hidup ayah keneh sagedengan hidup. Alhamdulillah oge hidup dikersakeun ku Allah. Tiasa ngalaksanakeun salah sawios upacara panganten adat Sunda anu disebat ngaras jeung siraman. Ieu acara teh teu sunat-sunat acan Bu. Ieu mah murni adat jeung budaya. Tapi insya Allah adat jeung budaya ieu teh henteu matak ngarempag kana ajaran agama urang. Quran surat Luqman ayat 14. Aniskurli wali-wali daya. Urang kada syukur ka Allah, tapi oge kada syukur kanu jadi indung jeung bapa. Birul walidain, sae kanu jadi indung jeung bapa eta parentah kadua ti Allah. Allah marentahkeun urang takwa ka Allah kalayan teu ngamusrikeunana. Kadua geulis kudu hade kanu jadi indung jeung bapa. Naon ari ngaras? Ngaras Jihan ngawasuh rasa, ngaji diri, buktos bakti anu jadi anak, kanu jadi indung jeung bapana. Kucara kumaha ngaras, kucara ngawasuh dampal sampean ibu Rama. Sirip silokana ieu acara ngaras bageur pinter Jihan. Hidup mudah-mudahan singkenging karidoan anu jadi indung jeung bapa. Ridollahi firidol walidain. Ridho Allah gumantung kana ridho na indung jeung bapa. Omat geulis ulah abdi leuwih pinter manan mamah abdi mah sakola ge luhur. Abdi loba pangalaman manan bapa da abdi mah geus kaditu geus kadieu teu bisa kitu geulis. Mukakeun karidoan Allah angin ku karidoan indung jeung bapa. Neng bisa sukses saperti kieu sabalah 10% eta andilna indung jeung bapa. Ku kitu najihan bageur. Dina waktos ayeuna sok hidep. Menta hampura kanu jadi indung. Menta hampura kanu jadi bapa. Nganuhunkeun karanjeuna duaan oge ka jalmi-jalmi anu tos berjasa ka Neng dugikeun ka Neng bisa saperti kieu. Penta hampurana, penta doana, yakinkeun diri doa indung jeung bapa lir ibarat doa Rasul ka umatna pasti dijawab. Doa indung jeung bapa nembus langit ka tujuh teu aya hijab teu aya hahalang. Ieu waktos anu sae. Haplah mubarokah pintu aras kabuka. Dina waktosna engke ngaras Neng sumujud nyungkeun hapunten ti mamah sareng ti bapa. Nya geulis bageur ta eta intina tinu ngaras. Ayeuna siraman, naon ari siraman? Make kudu aya siraman sagala. Siraman mah ieu buktos kadeudeuh tanda kanyaah tawis ka asih tilam ka cinta. Ibu ramah hidep. Eyang hidep, bibi uwa hidep, kucara ngucurkeun tirta suci, cai anu meunang ngadoaan tadi. Kang Haji Ade, abdi kantos ngaos di sababaraha literasi, cai lamun geus didoaan ngalangkungan ayat-ayat suci Al-Qur'an, aya ion-ion positif anu asup ka eta cai. Lamun ditoong make mikroskop, eta cai teh tinggarulilap membentuk kristal-kristal endah. Cek Allah kumaha niatna. Tadi niatna sakitu sae na, mudah-mudahan diijabah ku Allah. Ieu cai pangdua tiasa meresihan lahir batin geulis Jihan. Lahirna Neng sing sehatnya. Ayeuna mah seueur geuningan Bu. Ayeuna teu damang. Enjing pageto urang nguping wartos parantos teu aya di kieuna. Neng mah sing sehat. Sing jag-jag, sing gaduh putra anu soleh sareng soleha. Saenggalna gaduh putra meh aya rencang hidup.
Kalituna doakeun ku sadayana Neng Jihan sing tiasa janten istri anu soleha, istri anu qurrota ayun. Aminkeun ku sadayana Ibu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Istajib doa abdi ka Neng Jihan Gusti. Dina prosesi upacara adat na dipalih dia disebatna ngecagen aisan. Anu kadua ngaras, ngawasuh dampal sampean. Anu katilu sungkem, terakhir nembe engke aya prosesi siraman anu disarengan ku aosan solawat. Mangga urang tatantat kanggo prosesi anu kahiji, ngadeg bapak ibu oge nu geulis, sinjangna dicanak ku ibu kanggo ngais neng, ngadeg ditungtung sinjang palih ditu, mangga sae luan dipalih ditu. Punten kasadayana teribut ibu palidinya, margi ieu lebet video, mudah-mudahan kayak oge tiasa lebet YouTube nya di channel foto atanapi channel simkuring, janten anu bade nyakseni ieu henteu ribut. Shh.